Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi atau Wadisnaker Trans Provinsi Jawa Barat boga komitmen ngimplementasikeun reformasi birokrasi anu kabuktian tina hambalan K13 tina 56 OPD di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Barat. Samalah Disnaker Trans sateka pola ngaruncatkeun reformasi birokrasi kaos nyorang sosialisasi ka sakumna ASN keur ngaruncatkeun sumanget gawe lebah nyaegakeun pangladen anu hade keur masyarakat. Poe Kemis 15 Desember 2022 di Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat ngokolakeun Resilience for an Excellence Performance di Hotel Sultan Raja Convention Kabupaten Bandung. Anu ngahubkeun Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat Setiawan Wang Saatmaja minangka ikon reformasi birokrasi di lingkungan pamarentahan Provinsi Jawa Barat. Kepala Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat Rahmat Taufik Garsadi, Sekda Jawa Barat dipiharep ngebrehkeun sawangan sarta pangrojong keur ASN di Jawa Barat, utamana di lingkungan Disnaker Trans Jawa Barat keur nyayagakeun pangladen anu panghadena keur masyarakat turta stakeholder ka tenaga kerjaan. Kita satu bersama untuk dapat bersama-sama kembali Resiliensi mangrupa kamampu individu lebah ngungkulan ngalakonan turta bisa makalangan deui satutas yang hareupan rereged. Eta hal teh penting keur ASN di lingkungan Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat lebah masrahkeun pangladen anu optimal keur masyarakat, serikat pagawe sarta pausahaan. Masih ceuk Rahmat Taufik Garsadi, eta kagiatan teh dipiharep mampu ngahangkeutkeun semangat ASN di Jawa Barat, utamana di lingkungan Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat, dina koridor ASN anu boga akhlak nyang hareupan tangtangan anyar dina taun 2023 turta mangsa jaga. Utamana keur ngawangun turta numuhkeun semangat reformasi birokrasi ASN di sakuliah Jawa Barat. Dina nasnasna eta kagiatan ge dipiharep mampu ngawangun daya saing industri turta ka tenaga kerjaan di Jawa Barat. Salah saeji tareka Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat lebah ngawogan SDM nyaeta kolaborasi jeung BPSDM Provinsi Jawa Barat ngalakonan skill audit ka tenaga teknis non ASN di lingkungan Disnaker Trans anu diiluan ku 67-an keur ngukur sarta nyindekeun kompetensi saban pagawe. Eta kagiatan Resilience G mintonkeun fashion show mangpirang jenis pakasaban. Pangnakitu sakumna kaum pagawe di Jawa Barat mangrupa garda pangharepna anu ngagerakeun roda ekonomi Jawa Barat. Ari pintonan band mangrupa hiburan turta ekspresi kreativitas pagawe di Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat dina dunia musik. Liantik itu Disnaker Trans Provinsi Jawa Barat G bakal masrahkeun pangajen kasalametan tur kasehatan kerja atawa katilu hambalan Provinsi Jawa Barat tahun 2022 minangka reward karena tarekah anu geus dilakonan ku saban pausahaan. Eta pangajena teh dipasrahkeun langsung ku Sekda Jawa Barat ka wakil pausahaan anu kasinugrahan pangajen katilu hambalan Provinsi Jawa Barat. Sajeroning itu Sekda Provinsi Jawa Barat ngapresiasi kegiatan Resilience for an Excellent Performance dumeh ketak ngokolakeun sarta pangapingan SDM anu modern kacida di anti-antina. Setiawan Wang Saatmaja ngembohan tantangan ka tenaga kerjaan dina mangsa jaga keur ASN nyaeta jaman digitalisasi. Pangnak itu digitalisasi mangrupa hal anu kudu dicomponan dina prak-prakan reformasi birokrasi. Tim Liputan Bandung TV.